anu sagala diaya-ayakeun kamari engal kene viral di YouTube kan kapungkur mah belajar agama teh qiraatul kutub Pak, maca kitab. Ayeuna nama tos modern jadi qiraatul YouTube, maca YouTube. Viral di media sosial itu kata seorang mubalik, praktek keberagamaan umat Islam di Indonesia hari ini sudah banyak menyimpang dari apa yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Jadi sudah berbaur antara yang sunnah dan yang bid'ah, geus campur aduk antara nu bener jeung nu salah. Kusim kuring dikupingkeun ka mana mengkolna, cek si bapak eta teh. Salah satunya adalah mengusap wajah setelah sholat. Ari urang dia sapu-sapu wajah saatos netepan sambil ngadoa asyhadu alla ilaha illa huwa rahmanur rahim Allahumma dhib anniyal hammawal. Tah si bapak eta mah eta teh eueuh dalilna, eueuh ti ditukna, padahal sanes teu aya ti dituna si eta we nu can ka ditu. Kiai kita, guru kita tidak mungkin mengamalkan apalagi mengajarkan sebuah amalan yang tidak dipertanggungjawabkan secara ilmiah. Moal pasti aya dalilna, termasuk musap pameunteun saatos netepan. Memang Rasulullah nyontohan yang musap beungeut tos netepan, pasti ayanya hadisna pabalatak. Saya temukan dalam hadis riwayat At-Tabrani, Pak. Nama kitab hadisnya Al-Awsat. Lalu saya juga temukan dalam Mazmaz Zawaid, kitab hadis yang ditulis oleh Al-Hafidh Al-Haythami. Di sana disampaikan hadis hasan dari Anas bin Malik. Saur Sayyidina Anas bin Malik, upami Rasulullah salam ka pali kiri, anjeunna nyepeng ubun-ubun, kadang langsung ngusap pameunteuna sambil ngadoa bismillahilladzi la ilaha illa huwa rahmanur rahim Allahumma dhib anniyal hammawal hazan. Mirip dengan doa yang kita terima di madrasah diniyah. Nu teu dicontohan ku Rasulullah mah, nu eueuh dalilna mah ngusap beungeut batur tas salat. Ka eta ulah mah Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta ulah. Ari ngusap wajah nyalir pepet teuing. Nabi nu nyontohan. Rame deui aya Kang Den viral di beberapa grup WA, aya gambar ciri-ciri masjid sunnah. Aya 8 cenah, hiji masjid sunnah teh eueuh tasbih. Ada di masjid ieu aya tasbih. Nah, berarti meureun ieu teh masjid bid'ah ieu teh nya. Da cek si eta masjid sunnah mah eueuh tasbih, teu dicontohan eueuh ti dituna. Padahal hadis-hadis tentang tasbih teh sahih, Pak. Imam Jalaluddin As-Suyuti ngadamel hiji kitab khusus tentang tasbih, judulnya As-Sibhah. Sibhah itu bahasa Arab tina tasbih, sibhah. Salah sawiosna hadis sahih ketika Rasulullah nepangan Sayyidina Abu Hurairah wengi-wengi. Abu Hurairah teh acan kulem, Rasulullah teh meureun sansare roh. Kan Abu Hurairah berarti panggilanana. Nah, teu acan ya Rasul. Dina panangan Abu Hurairah Pak, aya tamang nu ditali-tali 2000 tali. Ditali-tali, disimpul-simpul. Saur Rasulullah, naon eta nu aya dina leungeun? Saur Abu Hurairah, saya belum bisa tidur sebelum berzikir dengan hitungan simpul yang ada di tambang ini. Dihetang ku para sahabat, tali nate aya 2000 tali. Berarti Abu Hurairah mah tasbih nate 2000. Ari urang dia mah kan 100 siki tasbih nate. Komo keur usum PPKM kieu mah jadi 33 nu dipake gelang geuning kan. Apalagi perayaan Maulid Nabi anu ngempelkeun jalmi seueur, praktek nu kitu we nu kitu da dikritik Bu. apalagi perayaan Maulid Nabi
Nah, kita akan singgung sedikit saja mana dalil perayaan Maulid Nabi sehingga guru-guru kita, ulama-ulama kita mentradisikan hal ini. Yang pertama dalam ayat ke-58 dari surat Yunus. Surat naon Bu? Ayat 58. Didinya Allah mengingatkan, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakan olehmu wahai kekasihku Muhammad, bifadlillahi, dikarenakan karunia Allah, wa birahmatihi, dan disebabkan rahmat Allah, falyafrahu, kalian harus bergembira, kudu bunga. Imam As-Suyuti dina tafsirna Ad-Durrul Mansur fi tafsiri bil ma'thur nafsirkeun ayat ieu ku hadis ti Ibnu Abbas. Saur Ibnu Abbas, maksud karunia Allah dalam ayat ini adalah ilmu, dan maksud dari rahmat Allah dalam ayat ini adalah kehadiran Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmatan lil alamin. Jantan upami orang memahami surat Yunus ayat 58 dengan penafsiran dari Ibnu Abbas kieu, Muhammad bejakeun ka umat Islam karena ilmu yang telah Allah anugerahkan kepada mereka, dan karena Sayyiduna Muhammad yang telah Allah anugerahkan, Allah hadiahkan ke permukaan bumi sebagai rahmat bagi semesta alam, falyafrahu, kudu barunga, kudu syukuran. Urang ayeuna ngantunkeun kegiatan rutin, pan biasana teh waya kieu aya nuju ngawulang, aya nuju damel, dilirenkeun ngariung di ieu majelis dina raraga bingah merayakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkawis bingah karena kalahiran Sayyiduna Muhammad, Imam Al-Bukhari ngariwayatkeun hadis sahih, Pak. Ini ada dalam Sahih Bukhari juz ketiga, ada judulnya Kitabun Nikah. Panjang di handapna ayat bab wa ummahatukumul lati arda'nakum. Didinya diunggalkeun hiji wengi Sayyidina Abbas bin Abdul Muthalib, paman Sayyiduna, kulem. Dina kulemna ngimpen penak sarang rakana si Abu Lahab. Wios ka Abu Lahab dibatsi. Wios Bu. Beda urang raja pola mah saropan saurna. Tong bujeng-bujeng kawargi, tong bujeng-bujeng katatangi, ka penjajah we ka penjajah anu kafir dan nyebutna teh uwa. Walana. Nah eta teh bakatku sopan. Kena kasih Abu Lahab nya. Saur Sayyidina Abbas, Kang Ab, kumaha di alam barzah teh enjoy. Lah boro-boro enjoy Bas, akang teh disiksa unggal poe. Saur Sayyidina Abbas, pantes we akang mah disiksa ge da keur di dunia na kitu. Abu Lahab protes, Pak. Keheula mat Bas, meskipun Allah menyiksaku setiap saat, tapi di setiap hari Senin Allah memberikan aku seteguk air. Dari tegukan air itu siksaan di hari Senin terasa ringan bagiku. Jadi si Abu Lahab diringankan siksaan aku Allah di alam kubur setiap dinten Senin. Ruas Pak Sayyidina Abbas, kok mangkeluk seperti si Abu Lahab dipasihan diskon ku Allah saminggu sakali. Urang Cimanggung wae anu saroleh diskonana teh sabulan sakali. Tina Shopee geus mau tanggal 8 bulan 8, tanggal 8 bulan 8, sok aya gratis ongkir. Urang Cimanggung mah promo na teh diskon teh sabulan sakali. Ieu si Abu Lahab saminggu sakali. Saur Sayyidina Abbas, ke Kang Ab asa penasaran. Amal naon nu baheula pernah ku akang dilakukeun sehingga ku Allah dikasih diskon keringanan siksa seminggu sekali.
kata si Abu Lahab, dulu ketika Aminah di masa-masa persalinan, aku menyuruh Suwaibah. Suwaibah itu hamba sahaya dari si Abu Lahab. Suwaibah, berangkat kau ke rumah Aminah, ibunda Sayyiduna, Bu. Dia sedang berada di masa-masa persalinan. Bantuan karunya, bantuan gegero, nyuci, ngepel, naonnya langsung kan itu. Berangkat Suwaibah ini mau membantu Siti Aminah. Singkat cerita, Siti Aminah ngababarkan Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Si Suwaibah ini pulang, laporan kepada bosnya, kepada tuannya. Selamat wahai tuan, adik ipar tuan Aminah telah melahirkan dengan selamat seorang bayi laki-laki yang diberi nama Muhammad. Si Abu Lahab bungahna luar biasa itu. Aku gembira sekali karena adikku melahirkan anak laki-laki. Karena di masyarakat Quraisy mah ibu, upami ngagaduhan orok pamoget bungahna luar biasa. Benten deui upami ngalahirkeun putri, ngalahirkeun putra istri sok areraheun eta teh diumumkeun teh. Ieu ngalahirkeun pamoget bungahna luar biasa si Abu Lahab. Ngagaduhan alo pamoget. Akhirnya kata Abu Lahab, saking gembiranya aku mendengar kabar itu, aku kasih bonus si Suwaibah. Suwaibah, mulai hari ini kau adalah manusia merdeka. Kemerdekaanmu aku kasih sebagai imbalan atas kabar gembira yang engkau bawa tentang kelahiran Muhammad. Dan sakitu bahas akak teh sempat bunga karena kelahiran Muhammad. Makanya kata para ulama, misalkan seperti Jalaluddin As-Suyuti di dalam Husnul Maqsad fi Amalil Maulid, nama kitabnya, Abu Lahab saja yang sudah Allah putuskan calon penghuni neraka dengan ayat tabat yada abi lahabiu wa tab, sempat bergembira atas kelahiran Sayyiduna Muhammad. Allah ringankan siksaannya setiap hari Senin. Apalagi kita kaum muslimin yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, komo deui urang Cimanggung anu saroleh bergembira atas kelahiran Nabi. Insya Allah pahala yang akan Allah berikan kepada kita akan jauh lebih besar daripada yang diberikan kepada si Abu Lahab tadi. Mudah-mudahan pengorbanan ibu bapak hadirin sadayana dina terlaksana acara peringatan Maulid Nabi ieu anu didorong kubinga wireh dina sasih ieu junjunan alam, pemilik syafaat terbesar dilahirkeun ka permukaan bumi, urang ngiring bingah. Mudah-mudahan ku kabingah ieu jaga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kersa ngangken ngagupai urang sebagai umatna. Cekap sakitu dalilna hiji deui lah. Rasul ditaros, ini hadis riwayat Imam Muslim, bisi pajarkeun muludan teh eueuh dalilna, bisi pajarkeun muludan teh eueuh ti dituna. Dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Rasul ditaros kenapa puasa hari Senin. Pan Rasulullah mah rutin saum dinten Senin dinten Kemis. Senin Kemis Rasulullah mah saum tara kalangkung. Sami sapertos ibu-ibu orang dia kan para kaliwat Senin Kemis namanya. Alhamdulillah. Kan ari puasana mah ada kumaha DKM na eta teh nya. Rasul ditaros, "Ya Rasul, kenapa Anda berpuasa setiap hari Senin?" Rasul dengan tegas menjawab, "Karena hari Senin adalah hari aku dilahirkan." Nabi menjawab, "Karena hari Senin adalah hari aku dilahirkan." Jantan Rasulullah mi emut mensyukuri, memperingati hari kelahiran beliau, yaitu hari Senin, dengan cara berpuasa di setiap hari kelahirannya. Jadi pamisaur kasarna nama Rasulullah mah muludanana teh unggal minggu. Rasulullah mah muludanana samingon saka buktosna ku saum setiap dinten Senin. Urang Cimanggung mah muludan setahun sekali mani disalahkeun. Rasulullah mah saminggu sakali muludanana teh. Berarti ieu teh kurang keneh urang teh muludan teh Bu. Mudah-mudahan tahun payung sing langkung biar deui
Hadirin rahimakumullah, aya perkarosan anu mengganjal dalam hati. Kunaon urang dipiwarang nyontok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kedua, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Lamun aranjeun cinta ka Allah, tuturkeun contoh Rasulullah sallallahu alaihi pertarosanana kunaon Allah miwarang urang nyontok ka Rasulullah sareng naon atuh nu kedah dicontokna. Kade nyontok Rasulullah teh ulah poligami we wungkul bu kakak bu upami aya nu miwarang hayam nyontok ka domba kinten-kinten nu miwarangna gaduh emutan teu kunaon gaduh emutan teu itu kunaon duka. Aya deui nu ngawalerna teh paling tawakal kunaon wallahu a'lam bissawab. Ka eta mah jawaban paling tawakal. Tapi aya deui nu leuwih parah teu keutihan katempo. Ibu gaduh emutan teu lamun aya nu miwarang hayam yang teu ka domah henteu kunaon kalah ngaharewos ka digeureunana. Antep tong dijawab da ke geda kumanehanan di bejaan nu walarana teh hayam mah nyontokna ka hayam, doma mah dicontokna ku doma, manusa nyontokna ka manusa, urang manusa Rasulullah ge jalmi. Innama ana basyarum mithlukum kata Nabi. Aku ini manusia seperti kalian. Rasulullah manusia, kita manusia. Wajar dong kalau manusia disuruh mencontoh memang kudu na kitu. Lamun manusia dipiwarang nyontok malaikat ka ieu nu leunang bu. Malaikat makan tuang kara. DLT tersepeun malaikat. Sok taroskeun ka Pak RT, ka Pak RW pernah malaikat ngadaftarkeun diri penerima PKH. Teu. Peda terusun DLT aya teh. Abdi mah bingah ibu, ayeuna ku seueur nu garaneng ka bagian bantuan teh. Cirina kiamat teh lila keneh. Da saur Rasulullah lamun kiamat tos caket, rek sodaqo teh moal aya nu nampak. Magandong beas 2 karung ieu bade moal seueur di abdi ieu. Aya program PKH ieu saha hoyong PKH moal tos sejahtera abdi mah. Saur Rasulullah itu kalau kiamat sudah dekat, kalau mau bersedekah tidak akan yang menerima. Ayeuna mah loba keneh nu hayang dibere. Bahkan teu kabere teh protes, berarti ciri kiamat lila keneh. Dalam kiamat geus deket mah teu kabere ge slow bang. So malaikat mah ku covid moal teu raka malaikat. Jadi sulit urang nyontoh malah. Lamun nyontoh Rasulullah mah da jalmi wajar memang kuduna manusia mah nyontona ka manusia. Ji. Tapi ibu sok sanaos Rasulullah teh jalmi sapertos urang tekenging disamikeun kualitas sinareng bobotna sareng urang. Sami jalmi tapi Rasulullah mah kualitasna benten. Pami dina batu mah Rasulullah batu, urang ge batu. Mung Rasulullah mah batu nak batu intan berlian, nu pangaosna teh sami kieu puluhan juta. Urang mah batu na batu koral. Nu sakolbak teh ngan 200.000. Sami batu nana mah mung kualitas sinareng pangaosna ben mana bentena kualitas kemanusiaan sayyiduna sareng urang. Hiji urang sok kahampangan, Rasulullah ge jalmi sok kahampangan. Tapi kahampangan Rasulullah mah suci. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud. Hiji wengi Rasulullah
kulam di bumi istrina Ummu Salamah. Di zaman Nabi mah ibu upami kahampangan kaberatan teh langsung ke padang pasir. Teu acan aya toilet di lebet, komo MCK teu acan. Atanapi di dapur pami urang teh mah sok disayogikeun botol mirip piskot. Jantan pami kahampangan tengah wengi sieun keluar kana botol eta. Kahampangan teh. Rasulullah ge Pak kahampangan wengi-wengi kana botol. Lajeng kulem janari Rasulullah gugah bade netepan hoyong kahampangan deui nyanak nguliwat ka dapur nyanak botol demungi pas dicanak teh kosong bu. Nah ada peuting teh asa bese. Saur Ummu Salamah istri Nabi, ada apa ya Rasul? Peuting teh asa bese tapi kosong. Saur Ummu Salamah, lah panginten dieut mah ku birkah. Birkah teh pembantuna Ummu Salamah. Saur Rasulullah cik panggil birkahna ka dieu bener diinum. Dipanggil ku Ummu Salamah. Kah, Ika. Kan birkah panggilanana. Kah, ka dieu. Kumaha ibu? Saur Rasulullah, birkah, benar kau minum air kencingku ini? Mohon ya Rasul wengi teh haus. Pas mulu dan Cimanggung teu disuguhan. Saur Rasulullah, selama hidup kau tidak akan pernah merasakan sakit perut keberkahan tina air kencing Nabi yang diminum oleh birkah. Ketika saya mendapati hadis ini Pak, abdi emut di rorompok aya pengobatan alternatif di masyarakat terus jadi umum bahwa lamun nyeri huntu teu damang-damang kekemes ku cai papangnya lira. Derajat pola zaman baheula aya gitu Bu. Jiga nama kainspirasi ku hadis eta. Tapi ku simkuring di emut itu mah cai papang Nabi ulah disaruakeun jeung cai kiih urang dieu. Sok geura ibu nyeri wawas kekemes ku cai papangnya lira meureun bengkak 3 poe. Beda kualitas. Kedua, kita manusia berkeringat. Rasulullah gijalmi sok keringetan. Anas bin Malik ngariwayatkeun hiji hadis. Dina hiji siang di puncak musim panas Rasulullah istirahat di bumi Anas bin Malik. Ulam Rasulullah ke ngoprot ke sanggup. Ku Anas bin Malik sareng ibuna nami ibuna teh Ummu Sulaim dielapan keringat Rasulullah itu lajeng dikempelkeun di peureut kana peles alit. Rasul gugah, "Madza fa'alti?" Apa yang kau lakukan? Saur Ummu Sulaim, "Aku himpun keringatmu di botol ini ya Rasul, kelak akan aku jadikan parfum. Karena keringatmu lebih harum dari semua parfum yang pernah aku cium." Keringat Rasul, hari keringat saroge ibu, nah ngawas gene ku nyalira. Beda kualitas. Hiji deui lah. Kita manusia berludah. Sayyiduna jalmi sok ngaludah. Bentena Imam Syafi'ur Rahman Al-Mubarakfuri menulis kitab biografi Sirah Nabawiyah Ar-Rahiqul Makhtum judulnya, meningatkan ketika Rasulullah hijrah kan ngenong heula di Gua Sur sababaraha wengi nyumput heula. Begitu Sayyidina Muhammad sareng Abu Bakar sumping ka Gua Sur bade lebet saur Abu Bakar teu kenging wa kalebet ya Rasul, bilih ayana naon di lebet urang cek heula. Jika banser kayak gitulah kan pami aya Kiai NU ke satu daerah banser sok heula pengamanan bisa eta naon. Nah Abu Bakar lebet meresihan Gua Sur, ternyata leres ibu di lebet gua aya kalajengking anu nyeureud panangan Abu Bakar. Singkat cerita nyeri perih bengkak ditahan ku Sayyidina Abu Bakar, diusirlah kalajengking itu. Ya Rasul mangga lebet kos aman. Rasulullah mah leson kulem, Abu Bakar mah panas tiris udah disuruh kalajengking.
Lajeng Rasulullah budak ningali Abu Bakar teu acan kulon pamunteukna sepak. Kunaon sepak can saresieun di budak kurang kures teu ya Rasul. Naon embung ngilu hijrah sanes. Terus kunaon atuh bani sepak kitu. Abu Bakar menek nguningakeun pananganna nu bengkak panangan ya Rasul diseureut kalajengki. Saur Rasulullah lain kata tadi atuh bebejana. Saur Abu Bakar saya tidak mau mengganggu istirahatmu. Tuh akhlak Abu Bakar mah kitu tarawan pun ngawagel waktos istirahat Rasulullah. Beda jeung urang Cimanggung. Aya keperluan ke jam 2 peuting digedor we imah ajengan teh. Laras teh Pak. Saur Rasulullah ka dieu bismillahirrahmanirrahim. Tuh diludahan, diusap harita keneh damang. Barokah tina ludah Rasul. Nyobian enjing ibu kacugak diciduhan ku ketua DKM. Wah, bengkak campur ateul cenah. Beda kualitas. Itu mah ludah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benten Bu, benten. Kangge para santri yang ingin lebih detail mengetahui pribadi Nabi seperti itu, silahkan baca satu kitab yang ditulis oleh Imam At-Tirmidzi, namina Asy-Syama'il Muhammadiyah. Di sana lengkap mengenal pribadi Nabi dengan detail. Dugika dietang dina kitab eta jangot Rasulullah waktos pupus ayat 17 uban. Jadi dina janggot Rasulullah waktu pupus nate ayat 17 lemar huis. Logika detil seperti itu. Oke. Pertarosan nu kadua naon nu kedah ku urang dicontoh alah tos asarnya. Sekedap deui ibunya. Teu da biasa lagi salat asar jam 4 lin. Sekedap deui lah. Pertanyaan yang kedua, apa yang harus kita contoh dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Kan dina rumah tangga we lah ya ibu. Iya ka bapak-bapak dina rumah tangga we lah nyontona. Geuseur teuing Rasulullah teh. Rasul sebagai guru, Rasul sebagai mubalik, Rasul sebagai ahli politik, Rasul sebagai pedagang, Rasul sebagai masyarakat. Banyaklah urang canak wen karena waktosna singkat kumaha ningali Rasulullah sebagai kepala rumah tangga. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadisnya riwayat Abu Daud, laki-laki terbaik, suami terbaik adalah suami yang paling baik terhadap istrinya. Catat Pak. Saur Rasulullah, suami terbaik adalah suami yang paling baik terhadap istrinya. Rasulullah mah Pak, saking saya kanu janten bojo, bujeng-bujeng ngarahetkeun manah bojo, manggil bojo payuneun batur, tarawan pun manggil nami. Selalu dengan panggilan kesayangan yang membuat hati istrinya itu merasa berbunga-bunga, merasa dihargai oleh suami. Contoh, manggil Siti Aisyah, kan Siti Aisyah mah sae kulitna teh ibu putih merona. Putih merona bahasa Arabna teh Humairah. Nu mawi pami disauran ku Rasulullah teh, ya Humairah, wahai istriku yang kulitnya putih merona. Ibu raos pami dipanggil gitu ku caroge, meureun kelepok-kelepoknya. Tapi tanpa upami istri bapak kulitna henteu putih merona mah montong dipanggil Humairah Pak. Eta mah penistaan. Istri bapak hideung mah ya Humairang we Pak. Gak maksud saya itu panggil mama, panggil umi, panggil bunda. Ieu mah nyauran Pak bojo teh jiga ngagerwan tukang sayur, ngaranna we ngagoler. Wiwi sanaos leres istri bapak teh namina Wiwi Sarwati.
Tapi cik atuh Pak, bahasa mah teu meser saur sepuh, panggil istri kita dengan panggilan yang mengenakan hatinya. Rasul mah dugi ka kitu Pak, memperlakukan istri teh saking saena Rasul kanu janten bojo. Cek ibu-ibu teh tah dengekeun. Ayeuna ibu-ibu tiasa ibu-ibu nyontok ka Rasul kumaha janten istri nu sae teu? Tiasa teu Bu? Henteu, da Rasulullah mah sanes istri tapi suami. Lalu pada siapa ibu-ibu mencontoh menjadi istri terbaik? Ya kepada istri-istri Rasulullah. Istri Rasulullah kan seueur tapi nu paling legendaris Khadijatul Kubra, Siti Khadijah. Siti Khadijah teh istri pertama Nabi, istri anu hese dihilangkeun tina kenangan Sayyiduna Muhammad. Pokoknya mah sulit dilupakan lah cinta pertama Rasulullah oleh Siti Khadijah. Kunaon Rasulullah sangat mencintai Khadijah, malihan ibu salami Siti Khadijah jumeneng Rasulullah teu poligami. Catat, selama Siti Khadijah hidup Rasul teu ngawayuh. Tak ieu kudu disebarkan ke ibu-ibu teh. Rasulullah ngawayuh sareng Rasulullah hiji istri teh lami kene Rasulullah hiji istri. Da Rasulullah ngawayuh mah tos ka Madinah Pak. Salami di Mekah mah Rasul teu ngawayuh. Pertarosanana naon? Oh, nya entog nu kitu mani di Paralong. Kasep kene entog jeung abdi kumaha teh? Abdi diantep ari entog di pelong. Terlalu itu sakitnya di sini loh Bu. Jadi tuh jadi pohon deui weh. Dugi ka mana teh? Nah, Siti Khadijah. Kenapa Siti Khadijah sangat dicintai oleh Nabi? Satu, saya mau tanya ibu-ibu lah. Bu, ari Siti Khadijah sareng Rasul benten sabaraha tahun yuswana? Sok, ya muludan. Benten sabaraha tahun? Aya anu 11, aya anu wallahu a'lam bissawab. Siti Khadijah waktu ditikah ku Rasulullah yuswana 40. Rasulullah waktu nikah ka Siti Khadijah yuswa 25. Berarti Siti Khadijah teh 15 tahun langkung sepuh daripada Rasulullah. Tapi ibu, sanaos Siti Khadijah 15 tahun langkung sepuh, saya baca beberapa riwayat upami Siti Khadijah calik ngareneng sareng Rasulullah teu katawis benten yuswana jiga saumuran. Ini artinya apa? Siti Khadijah itu istri yang pandai